Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hazana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma budu paya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah ittaqullaha la'allakum tuflihun. Para pengurus Masjid Aliwan anu geus simkuring rahmat, para ibu, para bapak jamaah pangaosan anu sami-sami dihormat. Mudah-mudahan sadayana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Puji masyukur urang sangkakeun ka Allah Subhanahu wa taala mana kersaning kudrat iradat mandana. Urang sadaya tiasa hirung kempel niaraga urang ngelaksanakan kewajiban urang nyaeta milir ilmu. Salawat mila salam mugia tetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu ka keluargana ka sahabatna ka umatna. Mudah-mudahan urang sadaya kalebet umat anjeuna anu kenging sapaatna para bapak para ibu sarta jan pangosan di kawitan supados ageng barokah mangga urang muka heula ieu pangosan kuosan basmalah sarap sarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikafa fi hadzal masjid taqriban Allah madum tu fihi sunatan ya taala. Atuh sakacana ngaos urang manjatkeun doa ka Allah ngarkeskeun mudah-mudahan simkuring sakeluarga para ibu para bapak jamaah pangosan khususna umumna kaum muslimin wa muslimat anu sering sukaherang oge di Indonesia di mana bayana. Mudah-mudahan urang sadaya dipaparin ku Allah pasian ku Allah hidayah taufik magfirah rahmat ridona padlahna barokahna Allah Subhanahu wa taala. Tamina mudah-mudahan urang sadaya sehatkeun jasmani rohani dunjang sehat oge dijantenkeun hamba Allah nu solihin solihat. Wargi-wargi urang sadayana nu waktos ayeuna teu damang urang nuangkeun ku urang mobil khusus pengen katingali jang pipih masih keneh tan keneh nya mudah-mudahan sing sehat teras yang teras Pak Haji Endang Pak Haji Aho Kang Udung teras Maen Ibu Dede atau Ibu Ito Haji Ito ya Haji Uka teras Ibu Dede Pak itunya Kaler yo Dede Sopian mohonnya Dede Sopian teras Ibu Enanya sabaya anu teu daramang urang doakeun mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nyabut kana panyawatna gentosan ku kasehatan ge mudah-mudahan aranjeunna basian kasobaran katabahan utamina mudah-mudahan eta teu damang janten kiparot kanggo dosa aranjeunna. Ibu-ibu anu nyuhamil mudah-mudahan seebat ibuna oge murang kalihna dijaga diraksa tanemkeun dina eta manamung kali kaimanan ka Allah ka Rasulna wabil khusus ieu teh panginten ka hiji Ibu Anisnya, Ibu Empat, Ibu Elis, Ibu Eka, Ibu Dede Yati khususna anu sebatan nama sanu hamil bae urang doakeun ku urang sadayana. Urang sadayana para putra-putri urang dina raga ngalaksanakeun kewajiban Allah mere ilmu boh di sakolana pasantren di masjid talimna di madrasahna. Mudah-mudahan Allah maparin ilmu anu barokah manfaat. Tamina mudah-mudahan urang sadayana janjenkeun ahli ilmu alika sayan. Tamina mudah-mudahan musabawa eta ilmu urang para putra-putri urang nu urang diangkat derajat dunya sengaret. Nah. Salajengna dina raga urang milih pakasaban tukang dagang tani bagai negeri swasta anu bukur kulina nganggurna. Mudah-mudahan ku Allah dibukakeun pakasabana Allah maparinti anu jembar ruas barokah maslahat manfaat dunya sakaratna. Karun-karun urang sadayana parantos mikormatullah guru-guru urang sadayana pabisusus anu ngawakaukeun di tempat umumna kaum muslimin wa muslimat nu aya di seeng sukaherang Indonesia di mana bae ayeuna. Mudah-mudahan aranjeunna da kuburna ditampi iman Islamna dihampur dosana tempatkeun dina tempat anu pinuh ku magfirah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pamaksadan urang sadayana nu sangge
Munggu Allah bangsa dunia urawi, munggu mera Allah ngijabah ka urang, utamina urang sareng ku Allah dibahagiakeun dunia sengaratna. Bi barokati mi Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila dhati nabiy sapa mamani sallam ajwani wa dunya wa samiki romi syai'ul lalumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi abaina wa ummatina mimma sarihi wa maghribi wa susuni ila Syekh Abdul Qadir Jailani Kiai Muhammad Kiai Nang Saib Dayat Kiai Nang Mustafa Ajengan Dr. Murtado Jan Ustaz Muntar Ajengan Udini Usman Toha Gopal dunia pahamana pahamana bisa pahamana mobil bisa al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malik yamidin. Ya kurih idina sirotam stakim sirotam ladinam dalim gharim magdubil malam zalim. Summa ila raya bayna wa ma'adun jadah. Mimma syariki adi wa maghribiyah. Khususon sok sebatan akarun tem. Mangga ibu pak. Allah magbilaum warahmum abim wabwanum sayulam al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma rabbana zidni bil basyasfi. Sebatan mangan tidak mang teh. Asbi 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 anta sabila sipa ila sipa uka sipa an la yugo dirusakoman al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inna na'udzubika min judil bala wa darki syaqqi qadwa wa sami'a Allahumma ansurna fa inna qurzain wa aftalana fa inna qurzain wa aftalana fa inna qurzain wa arhamna fa inna qurzain wa arjukna fa inna qurzain wa dina wa najina min aqamil ya Allahumma inna nasuka wa natawzingi bin nabika Muhammad sallam wa rahmah ya Muhammad inna tawajah nabika ila rabbi. Sebatan mangga pang butuh urang mangga. Lituk dolana Allahumma pasubina al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunazzil bihi sultanan wa ma laysa lahum bihi wa malin dolimina min nasir. Wa malin
Wa iza tusla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladzina kafarul munkar. Yakaduna yastuna billazina yasluna alaihim ayatina. Yakaduna yastuna billazina yasluna alaihim ayatina. Qul apa unabbi'ukum bisarrim min zalikum. An-naru wa'adaha Allahu allazina kafaru. Wa'adaha Allahu allazina kafaru. Wa bi'sal masir. Wa bi'sal masir. Ya ayyuhan nas duriba masalun fastami'u lah. Ya ayyuhannas duriba masalun fastami'u lah. Innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dubabaw walau izdama'u lah. Wa iyaslubuhumu dzubabu syai'an la yastanqidhuhu minhu. Wa iyaslubuhumu dzubabu syai'an la yastanqidhuhu minhu. Da'upat talibu wal matlub. Ma qadarullah qadarih. Ma qadarullah qadarih. Inna Allah la qawiyun aziz. Inna Allah la qawiyun aziz. Allah yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Allah yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Inna Allah sami'un basir. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wa ila Allahi turja'ul umur. Ya ayyuhallazina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Ya ayyuhallazina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Wa'budu rabbakum wa'falul khaira la'allakum tuflihun. Wa'budu rabbakum wa'falul
wajahidu billahi haqqo jihadi. Wajtabakum wa ma jala alaikum fid dini min haraj. Wajtabakum wa ma jala alaikum fid dini min haraj. Millata abikum Ibrahim. Wa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadza liyakuna ar-rasul sayyidan 'alaikum. Wa fi hadza liyakuna ar-rasulu sayyidan 'alaikum wa takunu suhada'a 'alan nas. Faqimus sholata wa atuz zakata wa'tasimu billah. Faqimus sholata wa atuz zakata wa'tasimu billah. Huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nashir. Sadaqallahul Azim. Dos, bandungan dola. Bismillahirrahmanirrahim. Dos, tingali. Wa ya'buduna sareng ibadahan jalma-jalma musyrik. Wa ya'buduna sareng ibadahan jalma-jalma musyrik. Min dunilahi tisalianti Allah. Ming dunilahi tisalianti Allah. Manakma kana perkara lam yunazil anu teu ngarungsurkeun Allah bihi kana ma. Sultanan bari jadi dalil hujah. Wa ma sareng perkara laisan teu laum pikeun musyrik bihi kana maknaon ilmun kanyaho ilmu. Wa ma sareng perkara laisan teu laum pikeun musyrik bihi kana maknaon ilmun ilmu. Wa ma lidolimin teu pikeun jama-jamu dolim min nasir tinu nulungan. Min nasir tinu nulungan. Wa mali doliminas te pikin jaman-jaman dolim min nasir tinu nulungan. Wa iza tusla laim ayatuna wida tusla dimana dibacakan alaim ga jaman-jaman musrik naon ayatuna ayat ayat-ayat kami bayinatin anu pertela dohitun anu dohir anu pertelan nyata ta'rifu maka apal anjeun Muhammad fi wujuhul ladzina dina beungeutna jalma-jalma ta'rifu bakal apal anjeun Muhammad fi wujuhul ladzina dina beungeutna jalma-jalma kaparu anu kupur jalma-jalma al munkar kana munkar kana ngewa ngewa keuheul merengut. Abus karohah sebel abus abus teh nyaeta naon baeud mes
Naon hasem muka hasem. Ya kaduna hampir jama-jama nu kafir yastuna nibakeun jama-jama kafir. Allazina ka jama-jama yasuna nu maca jama-jama. Alaim ka jama-jama kafir ayatina kana ayat-ayat kami. Ayatina kana ayat-ayat kami. Kul ucapkeun ku anjeun Muhammad. Kul ucapkeun ku anjeun Muhammad apa unabi hukumna ngabejakeun kami ka aranjeun. Nang ngabejakeun kami ka aranjeun bisarin kanu goreng. Mindalikum tibatan itu ngewana jama-jama kafir dibacakeun Quran. Anaru nyaeta neraka wada ngajanjikeun hak neraka. Saha Allahu Gusti Allah. Allazina ka jama-jama kafaru anu kufur jama-jalma. Wa bisa sapaing gorengna naon almasir pangbalikan eta seuneu neraka. Wa bisa sapaing bang gorengna naon almasir pangbalikan eta seuneu neraka. Ya ayyuhan nasu duriba masal fastami'ulah. Ya ayyuhan nasu jama-jama duriba dijadikeun naon masalun perumpama. Pastami'u maka kudu ngadengkeun aranjeun laukana itu masal. Innal ladzina syaktasna jama-jama taduna anu ngibadahan jama-jama. Ming dunillahi tisain Allah. Ming dunillahi tisain Allah. La yahlukum wa bisa nyieun jama-jama nu kafir. Yahlukum wa bisa ngadamel nyiptakeun jama-jama kafir baban kana laleur. Zubaban kana laleur walawi zama'u sanajan kumpul jama-jama kafir lahu kana itu dabab kumpulnya wah di dalam dunia dikumpulkeun jama kafir teh pikeun nyieun naon du dabab wa yaslubum sareng lamun teh manyamber ku hum ka jama-jama kafir naon azubabu larer saen kana perkara. La yastangkidu maka mual bisa ngabalikkeun anjama-jama jama-jama kafir kana seminhu tidubab do upa kacidahina lemah satoribu anu ngibadahan wal matlub sareng anu diibadahan mako darun tengagungkeun jama-jama kafir. Maka daru tengah gungken jama-jama kafir Allah ka Gusti Allah ae adimuhu. Tegesna tengah gungken jama-jama kafir ka Allah. Hako kodrihi kalawan hakna ngagungken nana Allah. Hako kodrihi kalawan hakna ngagungken Allah. Inna Allah syaktosna Gusti Allah lakoyun yakin anu kuat. Azizun turanu gagah. Azizun tuanu gagah. Inna Allah sayangkosna Gusti Allah samiun eta anu nguping. Samiun eta anu nguping basirun turanu ningali. Basirun turanu ningali. Oh Allah wali Allah yastopi nyelir Allah. Allah wali Allah yastopi nyelir milih Allah. Minal malaikati pirang-pirang malaikat rusulan kana rusul wa minan nasi sareng Allah nyeri ka manusia oge nyakitu ditina rusul ayanya. Innallaha sakusna Gusti Allah samiun eta nguping basirun turanu ningali. Ya lamung ning Allah mah kana perkara baina di manu aya di payuneuna jama-jama kafir. Wa ma hafaum sareng anu aya dina pengker jama-jama kafir. Wa ilallahi sareng ka Gusti Allah turja'u dibalikeun naon al umuru pirang-pirang urusan. Ya ayyuhallazina ya jama-jama amanu anu iman jama-jama irka'u ruku aranjeun wasjudu sareng sujud aranjeun wa budu sareng ibadah aranjeun robbakum ka pangeran aranjeun. Wa palu sareng migawe aranjeun alhoro kana kasayan
walalakum supaya ayaran jen tupliun barak jaran jen wajahidu sarang berjuang aranjen pilain dina jalan agoh pilain dina agama Allah angkau jadi kalauan hak jihadna dina jalan Allah huwa Allah izabanu milih Allahkum karanjen wama sarang wama jala sarang tengah jigen Allah alaikum bikin aranjen pidini agama min narojin tina karupekan Allah tengah jadikan tina agama karupekan te ya millata bikum tegesna agama bapa anjen Ibrahim nyeta Ibrahim wa ari Allah teh samakum nyebat alaikum karanjen al muslimina kana jama-jama nu muslim min qablu ti sameme ye kitab wa fi hadza sareng dina ye kitab liyakuna supaya yasa rasulusul syahidan eta janten saksi alaikum bikeun aranjeun wa takunu sareng arayanjeun syahidan eta nu nyaksi alanna si ka jalma anna pangkimu maka ngadegeun aranjeun as-salata kana salat waktu sareng masih geunaran jeuna zakat kana zakat wa tasimu sareng berpegang teguh aranjeun bilai ka Gusti Allah ai taku tegasna kudu taku aranjeun ka Allah wa Allah maulakum eta anu ngurus anjeun wa panima sapaing bangusna sama anu ngurus wa nima sareng sapang balisna sanasir anu nulungan nyaeta Allah subhanahu tos panungan nah. Surat Al-Hajj ieu teh surat haji teh terakhirnya ba nya ge bakal kana surat non Al-Mu'minun nya tos saur Allah wa ya buruna min dunya malam yunajil bihi sultanan jama-jama kafir teh musyrik Mekah kafir nya ngibadahan ka salian ti Allah subhanahu padahalkeun Allah mah teu ngalungsur bari eta teh ngibadahna teu aya dalilna teu aya keteranganna kitu nya geus we kalapir nya ditanyana ge pangna kami kieu teh cenah paling nyebutna teh da geus digawekeun ku saha dipigawe ku bapa-bapaku kuring tingali ari naon ari bapa-bapa urang ari teu cager mah nya tuluy kentong tong kade hati-hati man sana sunatana sanatan palahu ajruhu wa ajru man tabi'ahu. Sadina hadis sajalma anu nyieun sunah kelakuan nu baik pikeun eta jalma teh ganjaran jeung ganjaran nuturkeunana. Di mana urang geus eueuh teh? Seperti teh urang teh naon nyieun naon? Ketakeun yo, lamun di wiseng teh halodo. Nyieun naon? Nyieun sumur anu badag. Anu naon? Anu badag ieu cayna teh loba urang naon maot tuluy naon tuluy eta sumur teh dipake ku keturunan masyarakat geus eng ganjaran sanajan urang geus maot teh ngocor sabalik deui lamun teh amang urang nyieun kalakuan nu teu cager nyontoan teu cager nya tuluy diturutan ku saha ku anak urang atanapin ku saha kunu ningali tuluy kabagean urang dosana hata hati-hati nya nah, hati-hati seperti naon cimana jumaahan nya kolot ibaratna teh keur di jam jumaah nyontoan barudak naon motah diturutan ku barudak urang nages maot eta budak teh meunang yeuna teh elmuna teh tinu si anu tuluy we kabagean naonna kade saperti ngajembel kasayan tuluy dicontoh dinaon dituruti ku anak urang urang teu aya
tuluy anak urang ngamalkeun, tuluy we tah nu kitu teh nu disebut ilmu nafhetea. Sok aja kiai nya Haji Muhaimin geus teu aya nya ayeuna generasina tuluy dulur anak dulurna, tuluy murid-muridna. Padahalkeun Haji Muhaimina mah geus teu naon. Geus teu aya ku murid-muridna diteruskeun. Murid-muridna mungkin ngamalkeun deui ka naon ka muridna. Nah, geus eueuh nu ieu na cucu jeung ina tuluy kabagean. Ta eta matak ilmu anu ieu ge nya. Matak dinaon, matak ilmu mahal teh eta. Nabi Sulaiman panaon dina hadis ku Allah dibagi perang milih tilu. Nya hiji harta, kerajaan jeung ilmu. Nabi Sulaiman milih teh naon? Ilmu. Ku ilmu, harta jeung kerajaan be sap 2/3 na dunia ka cekel ku Nabi Sulaiman. Nabi pangbeungharna ku ilmu. Sok matak urang teh kudu ngawariskeun teh naon? Ka barudak. Keun bae boga satapok peucang dijual ge nya. Berat nama keur naon? Keur meraan budak mirari ilmu. Sok loba harta teu saeutik jalma nu beunghar hartana loba ai budakna naon teu boga ilmu beak harta teh eta teu boga beak harta urang budak boga ilmu datang bakal harta bakal datang ku naon heueuh ku ilmu. Tah ieu padakeun mah si naon si jama kafir teh teu tadi naon teu aya ilmuan ku Allah teh diturunkeun ilmunya lah ka nyembah we malam yunajil bihi sultanan wa ma laysa lahum bi ilmun ah jeung teu naon teu aya ka jama kafir teh naon ilmu jujug ngibahan patekong we ah wa ma lidzalimina min ansor min nasir. Maka teu pikeun jamaah dolim anu naon musyrik ka Allah ti nu naon nulu geus bakal naon bakal disiksa ku Allah. Matak ku boga ilmu mah nya ah nu jauh jadi deuk nu sulit jadi naon mudah ah ieu nya. Kade tong sagabah teu eueuh ilmuna tuluy naon ngamusyrikeun ka Allah weh atuh wa ma lidzalimin min ansor wa iza tusla alaihim ayatuna bainah di mana dibacakeun ka jalma-jalma anu kafir teh ayat-ayat kami nya Al-Qur'an anu jelas maka anjeun Muhammad bakal apal dina beungeut-beungeutna kafir teh kana mungkar ngemerengut keheul ngewa ka anjeun Muhammad nya mun kartenya ngewa karohah ngewa basa naon merengut masem hampir-hampir jama-jama kafir teh naon ka jama nyukeun maca Quran teh naon yastuna nibakeun nya nibakeun ka naon aya kauna fihim bil basi kana naon nampiling nu maca naon nu baca Quran teh bakal ku keuheul jama kafir teh rek nibakeun kana naon nampiling ngagaplok siah baca Quran bae ganeng nya tah ieu sipatna jama-jama nu ka kafir ceuk Allah kul mama ucapkeun na kami ngabejakeun karanjeun leuwih kana leuwih goreng tibatan eta jama kafir mika ngewakana naon ngadengena Al-Qur'an ah ieu neraka teh dijanjikeun ku Allah keur jama-jama anu kafir wa bisa masir sapaling panggorengna pangbalikan eta api neraka
kanina sunutahi minya jama-jama kafir innalladina kafaru yatamatuna wa yaquluna kama taqulul an am jama-jama nu kafir mah darahar nginum seperti nginum daharan teh binatang sato. Temer naon temer dulikeun halal jeung haram nu penting mah ngeunah we nya komo daharan teh bari naon narangtung dengan nya geus naon geus modern cenah aya nu undangan nadahna eta bari nangtung ya modern cenah nya oh padahal mah naon eta teh tradisi orang Yahudi geus kadé hati-hati nya tah komo teh naon teu merdulikeun halal jeung ha nu penting mah ngeunah diurang alhamdulillah ibu atuh teu aya di urang mah ningali di Bali nya cenah beca ieu ge paage di naon di kota-kota nya atuh dangis makanan teh naon jeung daging babi teh nya mending keneh daripada ngurus sapi mah mending ngurus babi cenah payu anakan ge sakalina ge anakan teh 7-8 nya jaba mahal dijual teh lumayan cenah untung di urang mah nya alhamdulillah di urang mah nya mangarurus teh naon nu ieu munding doma di urang di kota mah nya geuning teh heula mah geuning aya di daerahnya bangkai babi bakat kulobana ya. Ya masyarakat ini geus ngurusna teh kana naon naudzubillahi min daliknya ya jama-jama kafir nya ku Allah dijanjikeun seuneu neraka so cenah rek kumaha lah leuwih goreng dah tadi mah naon mana terek nampiling nya dibacakeun Quran teh tapi ku Allah mah leuwih kejam jama-jama kafir teh naon dicawiskeun kana api neraka sapalingna goreng eta pangbalikan teh api neraka. Ya ayuhan nasu we jama-jama dijadikeun keur anjeun teh perumpamaan pastamulah ngadegkeun anjeun kana eta naon masal di mana jama-jama nu ngibadahan kasalian di Allah diumpamakeunana teh ya, nah jama-jama nu kafir teh mual bisa nyieun kana laleur. Parakeun perumpamaan teh perumpamaan kecil eta teh. Sanajan seluruh masyarakat jalma naon dikumpulkeun pikeun naon? Pikeun nyieun hiji laleur moal becus. Naon? Moal bisa nya. Nyontokeun teh Allah tekan leutik we komo deui lamun teh anu gede nya. Contohna naon? Wabanaina pokokum sab'ang sidada. Kami ngadegen luhureun anjeun teh 7 langit anu kuat tanpa tihang. Bingung ye nya jang pipih rek nengat tihang naon langit? Di mana di Indonesia di mana? Di Eropa. Sok, ieu mah perumpamaan tong wae eta lah. Nu leutik we. Perumpamaan teh naon? Nyata perumpamaan lah laleur. Sanajan manusia dikumpulkeun pikeun nyeun hiji laleur, bingung geus moal naon? Moal becuseun. Nya. Sok kumaha sedek kumaha peujitna atina tuluy yeuna. Laleur. Padahal perumpamaan naon ke? Kecil. Sok sanajan jalma dikumpulkeun oge pikeun naon? Pikeun nyeun dubab teh moal bisaeun. Nah, tuh wal jamaunya lahu wa yasubub dubab. Tuluy kumaha mun teh mah laleur teh nyamber. Urang teh keur boga naon? Dahareun disamber ku naon? Ku laleur urang bisa nyokot moal. Moal. Dibawa we ku naon? Perumpamaan anu naon ke nu ke kecil la yasang kiduhu. Minu. Ah, nya perumpamaan eta ta ieu teh do upat talib wal matlub kacida lemahna nu ngibadahan jeung nu diibadah. Ngibadahan kana patekong,
jama kapirna beguk nu diibadahanna ge patekong ge leuwih bele patekong bisa naon atuh pikir mah ada jeung cek jaman Ibrahim mah kumaha dijualannya barade patekong dijieuna teh naon tina kai nu leuwih lucu patekong pangeran teh dijieun tina tarigu roti Dema di mana naon tepayu eta pangeran dijualan capek dihakan pangeran teh otak teh di mananya ieu heh otak teh di mana seperti jamanya hayang dengan dina tepi dengan jamaah yang geus loba duit jalma teh dengan dina tepi dengan di Jawa Timur di Jawa Tengahnya. Ini karena nu ngagandakeun duit nya hayang leuwih loba init. Heeh. Cik anu beleugugna teh nu mana? Hah? Heh. Heeh nya. Lamun bener mah manehna ge bisa ngagandakeun da moal naon? Moal dibikeun heula ka saha? Ku saha heula? Cik otak tepuknya jadi kan nepi ka tungtung namun ditagih gedenya nutang datang kadinya teh naon bakal guna geh dipaehan pan sabaraha leuwih ti 12 jelema nya heuh 24.000 amat lu teh beleguk anu ngibadahanana jeung nu diibadahan nana sok heuh kahi mangga ceuk Nabi Ibrahim sok cenah sia tanyakeun sia ta ka pangeran Sira teh nya cik bisa nyarita henteu pan dicacar ku Nabi Ibrahim nya di jero Ka'bah teh nu 360 teh digantelkeun we kampakna teh naon panggedena sa ieu teh nu maehan ieu teh nu nyacar rajana cenah sok tanyakeun cik Ibrahim lamun nanya mah dipikir-pikir heuh aing teh manehna geus ngaku heuh ngibadahan kana naon heuh kana naon teu bisa naon. Tak iya, sapali naon. Bah, do upat tolib wal matuh. Ma, kodoloho. Ta, jama-jama kapir teh ngagungkeun dat Allah subhanahu. Kawan ngagungkeun di mana? Allah teh naon. Maha segala. Ya Allah, bagiran anak Allah. Teras agoh naon. Ya, urang can naon. Can aya ge geus disadiakeun ku Allah mah nya sagala naon. Nah, ieu agungna Allah Subhanahu wa taala. Ari ieu jujug naon? Jujug malengkol naon? Ngibadahan ka salian di Allah Subhanahu eta jalma kafir teh teu naon? Teu ngagungkeun kadat Allah Subhanahu wa taala. Idil asruku. Ida asruku bihi malam ya yamtani minadubab. Wala yan nasib minhu teu ngalap naon teu ngalap conto can tingali yen dubab ge teu beguggeun nya tah kuduna we naon diarap conto enteng ah berarti manusia mah teu aya ngan ukur naon ukur manusia mah bisa dibisakeun bisa teh dibisakeun nanu naon sagala ge ku Allah subhanahu Fata'ala Inna allaha laqawiyyun ajiz Allah nu naon kuat Allah anu naon anu gagah Allah yastopi minal malaikatur wa minan nas Allah teh nyelir ti malaikat teh kanana utusan utamina naon 10 anu janten ruus ti malaikat teh Jibril, Mikail, Israfil, 10 nu gegedena pisan mah 4. Jibril, Mikail, Israfil. Jeung Israfil. Nu pang eta pisan mah nyaeta malaikat Jibril. Tuana usul malaikat teh nya sabab Jibril teh nu mawa naon? Al-Qur'an. Sedengkeun yang katerangan sajalma anu kapasian Al-Qur'an jadi pangsaena makhluk
nagara anu diturunan Al-Qur'an pangsaena nagara nu mawa Al-Qur'an teh pangsaena utusan malaikatnya eta malaikat Jibril. Dina hiji kadis nya dina langit kagenap malaikat Jibril nengalikeun asli na malaikat Jibril jangjangna aya genap ratus jangjang. Kudua jangjang ge nu dinaon dina bulan Ramadan sok dinaon sok dibeberkeun bumi teh katutup ku jangjang malaikat Jibril nu dua. Tapi dina pada naon piwarang naik ka langit katujuh mah malaikat Jibril kasih dor muntah teh sanggupeun sieun kabakar hanya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu mampuheun. Wah, lamun diemut-emut mah ku otak mah geus teu mah harti. Naon? Isra Mi'raj teh nya kecepatanana ge leumit kecepatan cahaya kian ribuan meter sedengkeun urang lamun teh mah dibawa naon? Dibawa di kana mobil lompat nu tarik lah geus kumaha nya. Geus moal sigana mah geus naon? Moal hirup ieu mah naon? Kangjeng Nabi mata istimewana Kangjeng Nabi Muhammad di nya. Matak dina ieu pantes dimitian ku naon? Subha. Geus ku otak mah geus teu ka ieu nya. Kan begitu Isra Mi'raj ge bebeja ka naon? Ka kupar Kures nya. Muhammad cenah naon naik cing sok Muhammad angkatkeun cenah sampean nu katuh diangkatkeun nu geuleuanana hiji deui angkatkeun geuning Muhammad ngagebrug heueuh da kunaon kotak dinaonna nya tapi kunaon keimanan mah ceuk Abu Bakar kuring mah leuwih ti kitu datangna ti Muhammad mah kuring mah percaya adak disebut we naon Abu Bakar Sidiknya Abu Bakar teh Abu teh bapak Bakar teh perawan Sidik bener sabab Kangjeng Rasul nikah na kaparanduan ngan hiji nya eta saha Aisyah sadayana nu 11 salapan asal ngan 11 sadayana mah ngan salapan dina dag maot dua geus sadayana ge ran Iwati hiji disebut we saha Abu Bakar bapana perau ditikahna Aisyah teh usia 6 tahun digaulina usia 8 tahun tah ieu nya matak nah Allah teh nyerir ti manusia ge nya eta diserir ku Allah teh aya nu disebut naon nabi nya eta anu wajib dikanyahokeun teh 25 bu pangsaena nabi terakhir jungjunan urang sada urang pangsaena umat teh umat Nabi Muhammad mata kurang teh kudu syukurannya begitu udang teh alhamdulillah ja'alani min ummati Muhammad sallallahu Nabi Musa ge hayangeun jadi umat Nabi Muhammad anggeulana ka surga gengke nya umat Nabi Muhammad mah nya pangheulana umat nu pangheulana asup ka dijieunna terakhir tapi naon pang payuna dina hadis Kangjeng Nabi Muhammad umat Kangjeng Nabi Muhammad mah digawena pang saeutikna ganjaranna panggedena nah hadis dina Bukhari pelipat mah jama Yahudi mah digawe teh ti jam 7 nika jam 12 sabaraha jam 8 9 10 11 12 sabaraha genap jam ti jam 1 nepi ka jam 4 asroni sabaraha jam 1, 2, 3, 4 seberapa di jam 5 ke jam genap nu digawete umat Kangjeng Nabi seberapa jam sajam tapi ganjaran anak nu panggedena teh umat Nabi Muhammad
tak nyairiknya. Nah, pantes saya keistimewaan anak umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misirku aroh yastopi minal malaiki wa minan nasi. Ya Allah nyiril. Innal wasamin alim, Allah anu nguping, Allah anu naon ningali nguping kana naon semun teh lima qolatihim kana ucapan-ucapan jalma nu kafir jeung Allah naon ningali kana pademelan-melanana ya. Ya lamu baina aidihim Allah nguninga kana perkara anu dipayuneun jalma-jalma kafir wa mahol pahum sareng perkara anu naon satu kangen jama-jama kafir ma kodamu wa maholapu tuh hati-hatinya nu dipayunan ditemukan ku Allah manaon di uni wa ilatur jauh umur nah Allah kalau wungkul dikembalikan segala urusan ku Allah dikembalikan matak cela basa ngomong ya cek sisa tapan jigu milangnya cina moal naon moal ngartir kubas Allah kubasa naon pan etan jadi ieu na teh sedengkeun Allah mah maha segala nah tong bahasa bahasa naon ciroban bahasa naon teh yang mana sih eta teh bahasa naon iku Allah mah nya da Allah mah ngaranna ge maha uni nah maha naon segala na beda tuh ari jeung jelema tuh da jelema mah terbatas ukur nyonto nya ukur nyontoan nya jang pipih nya ibaratna mah aya dina TV teh aya baju artis anu hargana teh naon puluh naon ratusan juta dicontek bisa nya ah nyontek mun jelema mah eta ge nurutan nya nu bisa na mah dibeisre pangabisa ku saha ku Allah subhanahu koma sagalana maha sagalana ade hati-hati nya rek payuneun pengkeureun ku Allah katingali tuluy Allah mah segala sesuatu wa ilahi turjul umur dikembalikeunana segala urusan ka Allah subhanahu wa taala matak dina naon lillahi ma khoda walahu ma ato wal kulusain bi ajali musama nu Allah nu dibikin ka urang nu dicanak teh nu Allah salaka solen urang ngan urang ngomongana naon gagaduhan contohna cetutuy di mana ieu teh naon sakaso aya eueuh aya teh dibawa ka kuburan nya nu ka kuburanna mah saha cetutuyna lamun teh mah ilmu kitu nya sing panjang yuswa cetutuy nya tah ieu mah danaon misil nah jadi Allah hati-hati urang Allah kauninga ku Allah mah sagala sesuatunya. Hei jama-jama anu beriman ruku sujud nyaeta tegasna ruku jeung sujud naon so salatnya ibadah ka Allah wa al-khoro migawe aranjeun kana kau santi antawisna ka silaturahmi seperti saena budi naon nepungkeun naon barai wa makarimil ahlaki sareng mulyana akhlak pentak urang teh nya bu kade dina doa teh Allahumma hasin khalqi wa khuluqi ya Allah hasin mugi Gusti nyaekeun kana pamenteu abdi wa khuluqi sareng kana budi bekerti abdi sok aya geulis ge ari naon alakna goreng ahlak mah sok karena sebentar jalma teh biasa geulis henteu tapi ahlakna naon sok janten perbutan naon lalaki nya ieu teh okoh rupana mah biasa tapi ahlakna naon sae nah eta jadi naon
tami gawe kasalian. Kahiji silaturahmi, kadua makarimal akhlak. Matak nupang sayana teh jama teh nupang sayana akhlakna. Matak dina naon ceuk Anas, ieu mah Anas nyarios kuring ngabujang ka Kangjeng Nabi teh 10 taun. Rasul teu pernah ngomong ke naon, lamun teh mah pangset Anas pangset asaan ku sia ibarat henteu. Atawa henteu teu pernah kitu Rasul mah nya. Ih di naon tuang we deten matak pantes nya Rasul mah. Lamun urang mah nya lamun teh mah pangset ari sia bisa nyeundeungeunah henteu eta bisa masak henteu pangset ieu teh teteun. Ya Rasul mah henteu cik atuh nyieun teh kieu henteu Rasul mah nu aya teh naon matak dina naon Anas ge bakatku naon niron akhlakna ti Kangjing Rasul dina hiji waktu kieu Anas teh nya Anas jeung bojona ta Anas teh nyaba ta ari naon ari budakna teh maot teribejaan maot ku bojona pedanya akhlakna sae wagiru ge cape teh ku pamajikan di bawah sare di bawah naon di bawah sare di begitu can sare teh awewena kikieu Kang jeunanya lamun teh mah urang nginjeum parabot dapur tuluy kunu boga parabot teh dipenta na ku urang cenah bikeun ulah hadena awewena ye dabuhan nurutna naon ningalikan akhlak Rasul nya henteu ieu aye ceuk Anas teh nya kudu bikeun lain nu saha lain nu urang atuh lamun kumaha lamun ditahan ku urang doraka nya bejakeun we ku awewena Kang si Ujang teh dipunut ku Allah. Da Anasna akhlakna sae inalahi geus dina palma eta Anas jeung naon jeung bojona pangantenan tuluy Rasulna apaleun. Arostum aranjeun tentos pangantenannya cenah diduakeun ku kami. Ternyata sabada didoakeun ku Rasul anakna 10 kabeh jadi hafid Quran. Anakna da sae. Tah lamun urang mah nya ibarat matawa urang cilaka. Naon duit mas leumit eta nya? Hadu laki jeung awewena teh nya. Duh gara-gara mamang sah. Tapi nu bijaksana mah kitu. Matak ahlak, matak pantes midamal kasayan teh tiantana silaturahmi kade. Silaturahmi saja manu megatkeun silaturahmi berarti wah geus cilaka. Nya tayib. Tepungkeun di mana geus seubeul teh nya silaturahmi. Lalakum tupihun supaya anjeun teh bang aya tapujuna barakjak anjeun bil baqoi fil jannah kunaon ku tetepna dina surga. Wajahidu fisabilillahi hako jadi aranjeun teh kedah berjuang dina jalan Allah tegasna dina agama Allah tanjirkeun kabeh. Nya ayeuna mah loba pisan jaman geus naon akhir jaman mah weh jurigna ge caranggih. Nya jurigna ge caranggih nya geus naon geus dicarekel ku saha ku ibu jeung ku bapa teh nya bareto mah pancan naon can baroga ayeuna mah nya tiang adet we nya rek eta mun urang kudu sing boga naon boga jadina ieu bener ieu salah kade sabab jang pih nya katingali berdak set rek kurang-kurang mah dicet di ieu da geus aya naon aya geus dina naon dina matak nya ibaratna mah HP teh ibarat pedang tergantung kumaha urangna bisa ngamake. Nah, lamun ngagunakeun anak urangnya jalan bener berarti naon bakal manfaat. Lamun teamahnya teu bisa makena wah geus we bakal cilaka. Hati-hati urang kade nya eusian urang budak urang
kade kuang kusaku muahikum naur teh kade jaga urang jeng budak urang keluarga urang kade bisi maklum ayeuna mah geus serba canggih tos. Tah aku jadi kawan non hakna berjuang kalau subhanahu Allah teh anu milih ka aranjeun teh wa majalalikum pidini Allah teu ngajadikeun ka anjeun pidini dina masalah agama tina karupa kan kita salat kita zakat tinggal eta teh teu jadi karupakan tapi justru kemanfaatan nu bakal dinaon nu bakal didapat asal urangna sadar karena naon nu geus di pasikeun ku Allah boh tina kewajiban jeung naon haramanana nya lamun ngawa nafsu mah heuh da komonya salat subuh keur waktu ngeunah sare haroream keur duhur keur naon komo keur naon keur gacong mah nya keur eta mah sapareng teh heula nya rasa keur meuyeuhna naon istirahat maghrib sarua tapi urang lada geus boga dasar geus boga ilmu urang teh geus tina jeungan nya sok ka pangajian pirahku urang kayak kukulutuk bae nya heh sadar urang ieu teh naon justru kemanfaatan teh bakal timbul teh keur saha keur urang sadayana teu ngajadikeun Allah karupakan Allah nyaeta naon tah ngajadikeun ganjeun pidini min haraj millata abikum tegesna naon agama bapa anjeun nyaeta Ibrahim disebutna teh agama Ibrahim teh samakumul muslimin nyaeta agama muslim samemeh ieu kitab teh geus naon agama Islam teh geus aya tuluy disempurnakeun ku saha ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina Al-Qur'an anit tabi millata Ibrahima hanifa supaya aranjeun teh turut kana agama Ibrahim timenyunatan ngadaung kumis tuluy naon nya kelek etaeun tuluy nyabut ieu lamun awewe mah dicabut gitu lin bulu baok teh lamun eta mah dinaon cukur gitu dina keterangan teh supaya lalaki mah gede sawatna awewe mah tong gede teuing teh agama Ibrahim dieukeun tuluy disepitan dieu teh nya tuluy kumis ulah seperti si kuring teh nya teh kaburu ieu mah di daung kumis teh nya singkat tingali amis sauna teh nya si kumis teh eta aya dituna matak tu tukang emas mah bakat ku yeuna bakat ku rajina unggal minggu di daung geus umur 70 tahun teh disepit pamegat teh tuluy di daung yeuna dekat pahaji yeuna cekeng teh kasep cekeng teh geus 75 tahun oge nya da ngurus naon nurusan ari model Mang Kamal jeung si kuring mah anu naon anu mau bangun tahun kumis kian nepi ka naon ngaramai nika iya kudu nampu nong ei kudu nepang iya ken nyukur ken nya tapi sahen mah sing iya tak itu ya agama Ibrahim kudu turutan oh kan bae ngan ulah dikerok nya eta geden eta di algusnya aheun alot eku malam mun di ieu mah nya sing iya ngarah alus diieukeun sok ngan lamun dikerok mah eta mah naon ah geus calutak we calawi eta nya teu cageur eta mah kade bogo ku Allah teh geus dibikeun keur naon keur ngahalangan bisi naon bisi serap duit dikerok ah geus eta mah geus leuwihan eta nu kitu mah wali hada liyakunu sodaqol adib lah beurit teuing tos da ngamitianan atuh da leuwih 20 Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina